Zaman nu pantai-antai pae nu patele-tele disusul ku mingguan nu patumbuh-tumbuh di papak kubulan nu pinuh ku pangharapan sumping taun anu pauntun untun anu tadi dikat indit nu tihla capat mangkat nu can datang masih suwung nu hadir mah nu ayeuna. Ngaji-ngaji encan geus dararemu euceun. Daya sanes urang sadayana hadir di ieu tempat dalam rangka memperingati tahun baru Masehi dan juga memperingati di Isra Mi'rajkannya junjunan alam yang mulia. Jejuluk adil panglemar teleng daging inglang kencana nanggo mangku tapi nu kasirip tinaretes ing sosocak astak kang gawiratana perba ingkang pinuhun Kanjeng Susuhunan Jati Purba penata gama aulia katubis zaman Khalifatur Rasulullah. Yang mudah-mudahan melalui wasilah acara pada kesempatan malam ini, pengorbanan ibu bapak semuanya, bil khusus pengorbanan bapak.